kedai nyahampura, kedai eta hampura, eta termasuk golongan jalma. Sebab dosa hakul adam itu berat. Dosa hakul adam itu sulit, repot, susah. Pikir Allah ngamaafna. Terkecuali kurang kabehan kudu sing halal teh. Sing islamkeun, sing ridhoan, saling maafkan. Karena jadi payung tadi kurang kabehan tengah rasa jalma bersih, tengah rasa jalma suci. Tapi kita bilang buka perasaan oh, api teh, urat teh, air teh, berdosa. Eta perasaan bagus. Lalu kurang boga rasa, boga dosa, eta teh bagus perasaan.